Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Mary Apriliani sareng rerencangan. Nami abi Anissa Nur Aiden. Nami abi Aura Fitria. Nami abi Nurin Nur Latifah. Abdi sareng rerencangan bade ngawawancaraan Pak RT ngeunaan TPU di Cikadut, Bandung. Bilih ganggu, sim kuring sareng rerencangan gaduh tugas wawancara ti sakola ngeunaan sampah di sabuduran ieu. Bade nepangkeun, nami abdi Mary Apriliani sareng ieu rerencangan abdi. Nami abi Nuri. Nami abi Aura. Nami abi Anissa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami Bapak Muhammad Iskandar, jabatan Ketua RT di lingkungan ieu. Anu kaleresan sadidintena Bapak ngolah sampah di TPS di lingkungan. Anu mabi saya ungkap tadi aya peryogi nu pergi dibantos ku Bapak. Sabaraha lami usaha ngolahan runtah ieu? Alhamdulillah, di ngawitan tahun 1998 Bapak tos mulai berkecimpung di sampah gitu nya. Sadidinten Bapak milah sampah eta aya dua macam sampah, sampah organik dan anorganik. Tadi pilah ku Bapak. Barang naon wae anu katampi dina usaha ngolahan runtah ieu? Anu katampi ku Bapak sadidinten panginten di si pengepul, panginten sekolah Bapak aya oge kaleresan di TPS panginten anu dipilah langsung sekolah ka Bapak. Terus di mana jalma-jalma anu neundeun sampah di dieu? Kaleresan kan di lingkungannya setiap bumi itu setiap warga kagungan sampah gitu, produksi sampah sadidintena. Kaleresan kan di dieu anak-anak Karang Taruna janten berkeliling mengutak sampah, sampah organik untuk dikelola juga gitu. Dikelola di tempat ieu. Kumaha tanggapan masyarakat satempat kana ayana runtah di sabudeureunana? Alhamdulillah saya karena aya pengolahan di Bapak ieu anu kawitna beda terurus supaya kegiatan Bapak lumayan di samping sampah di warga bisa diambil dan bisa dibersihkan. Kumaha proses ngolahkeun sampah di dieu? Dipilah nya, aya oge petugasna panginten nya, khusus kanggo milah sampah, enten sampah organik, sampah anorganik gitu. Anu dimaksud sampah organik itu sampah yang bisa dikelola untuk misalkan pupuk, salah satunya misalkan bekas makanan gitu, atau ranting-ranting dan bisa diolah lagi gitu kan, dibikin pupuk. Juga anorganik gitu, semacam plastik, kaca seperti itu gitu. Itu bisa ditampung dan bisa dimanfaatkan menjadikan uang lagi gitu. Intina tukang runtah di dieu dibayar atau tapi sukarela? Tukang runtah di dieu sementara kan dibayar ku RW RW kanggo si pengepulnya itu, tukang sampah itu kan untuk melebihi uang penghasilannya itu, bisa mengumpulkan sampah itu disetorkan ke sini untuk diganti uang. Di tahun sabaraha ieu tempat dijadikeun tempat runtah? Di tahun 1998. Naon dampak kahareupna pikeun tempat ieu? Insya Allah ku ayana pengelolaan gitu ya, pengelolaan sampah di Bapak, alhamdulillah kedepannya mungkin lebih baik lagi, lebih maju lagi, lebih terurus lagi gitu. Oh, nuhun, hatur nuhun Bapak atos wawancara sababaraha antosan di sim kuring. Hapunten ngaganggu waktu Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya saling.